dipasadi hade-hade. Malar kati ngalnasa sabab eker kabebende. Kembang ros piring tawi soca tilam katine kageget rejeng kamu atas nasib lupa kembang ros berem hiji ciri tertoton deng karena asih maneh na ye gumulung sakujur tangtuh ye kembang ros berem teh Sri Mahmud tawis asih pibatur kembang ros berem tawis asih pibaturan neng Sri Mahmud bang jurung ati nuli sulur bisa nepana kembang ros berem atas lim jawara dipasang di hade-hade malar katingal nasa KBBND kembang ros berem tawi soca tilam katine kageget katresna sinu paket ye gumuluh sakujur tangtuh ye ari kumasuli Mister korek deui kumasuli kumasuli ari suling teh anu bagir haturan wilujeng tepang kasadaya numayunan neng Sri Mahmud anu bagir neng Sri deui anu sayang anu cantik penari
Subang Selatan pangcantik na Neng Sri Mahmud anu sayang anu bager haturan wilujeng tepang. Alhamdulillah, mantap Abah sehat selalu, amin, waas. Hatur nuhun bah, kemang ras berem nak sami-sami. Abah, asa hoyong ameng bah, emang atuh. Aherman, tuh diantos. Salam baktos bah, sehat bah, sehat-sehat ada Abah. Kawitong ngeret nak bah, Iwan, kan nopi. Ayun ambing bah, mangga kasadayana mudah-mudahan. Hatur nuhun kana kasayanana. Kang Oden, nuhun, Kang Oden hatur nuhun. Aayi ieu wa itok hoyong Banjaran. Kayak urang pilarieun heula yeuh geus dituliskeun encan lagu Banjaranna yeuh. Kayak pamit acan wayahna. Da ningali dina buku wa. Pamit dina bukuna aya nya pasti. Pokona sehat selalu Abah, mohon. Buah kawung, Bah. Ayo Neng Sri lamun dipanggil nari di urang daekeun moalnya. Atana pipilihan gitu anjeunna mah gitu da Abah mati bang kesenian gemyung kaleran ah. Duh meni enak didanguna terus sepuh tapi suantenna ya Allah sehat. Sehat Abah amin amin. Wilujeng wengi bah, bade munut lagu bah, bangbung hideung mangga. Tadi teh daun hirisnya jang, tisahanya. Bibitan daun diri
takdir tebenang dipungkir. Berapa badan teoleh ikhtiar, keningan sulaya panutan tamelan aedi. Taslim jawara Aedi mingkin lami badan te asa tunggara geningan sulaya panutan tetap melo. Pisana aya di anu bagir hate kuring moal benang di babada daun giris atas lisongga saksina nung emplok hejo duh panuta di antos nan di bareto saja jalan di sana atas limnya siap kopi arabika cau deui cau deui cau kulutuk di juru. Bau deui bau deui bau hitut nu ngajuru. Yan Sopian emut nuju alit cenah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuhunkeun lagu Kemang Bolet di abdi Pak Yuda Tangerang. Wih gagah. Nami nage Pak Yuda. Yuda teh berat. Yuda itu berani. Mangga tuh lagu tisate teh. Jalan-jalan atas lim. Oke siap. Oh gitu. Mundar mangandir atas lim jawara pelesiran jalan-jalan
ngobrol asik jeung kabogo rerendengan. Baris jaang ji pas sini pasang supaya atas lim jawara duaan baris siliki cepat sili tetep socangan. Anu jurusan ke kota anu sanur samsi nu dimaksud rek nonton film India. Beneran anur samsi angkote kosong wata anur adai atu jadi jong ajong ngobrol napa dudua mobil angkot ke kota Karawang wang weng wong nyarita ta gitu maksudna nah pahante dapur lunga bohong honor perlu pisang mama rangga lalala lamun tulus susu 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 syukur bisa sasa santana ye ger eueuh sasa ulah waitok ulah bohong sayogi ulah jalir janji abdi mah peryogi aduh jawa ita balung-balung langka daging wong ditolong langka eling balung-balung langka daging wong ditolong langka eling jeng patas lim jawara dia bapak taslim maning jecep edi lalang la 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 gitu cenah wae salam pangwano baaye mohon mangga hampura we da macana eda nanti ngawih nage bari maca uyuhan atuh da
Ima saking ku hayang mulai seni Sunda we. Iya mah. Eh pinter mah pimanaun. Ah seueur nu pinter mah. Abah mah saking ku iya be cicing di tanah Sunda rumasa. Cekolote mah pan lamun anjeun rumasa cicing di tanah Sunda sok atuh mumule budaya jeung bahasana. Itu pan. Cekasarna mah ngising di tanah Sunda, usaha di tanah Sunda. Naon sagarupa di tanah Sunda. Tapi teresep kana bahasa jeung budayana. Ah geus tong cicing di tanah Sunda. Itu. Assalamualaikum, nyuhunkeun lagu Kemang Boled abdi bah di Pak Yuda Tangerang. Can aya tulisanana Kemang Boledna di dinya nya. Terus aya seratana. Heh. Ke ti urang Bandung Mbak Ayi. Radi Adiani. Sili antosan mah tadi pan. Panjang duriat atos nikmat duriat atos. Ari kembang boleh payuda uo uo ngesagu tambah dawa. Tambah doa ditekuk telu noti not. Wonge moyek doyan gemuyu. Yen wasul ma aku ne melu. Assalamualaikum abang, ngepen pisan karena TikTok Mang Ayi teh sarang kana seni Sunda. Nuhun, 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 nuhun. Ah nyakitu teh abe. Da kumaha atuh urang teh lah
Ari jejing di tanah Sunda mah ai pinter mah pimanaeun ngan imah resep bae. Kaku mau kaku ngamumulena. Coba ka dikenjang kueh teh jang. Oh, tapi aya boga rombongan kitu teh lamun geus deukeut teh sok ngabedokeun mun aya rombongan eusi teh jang. Ari ti angalna teh kitu. Tapi nya urang cobaan we engke mun ngabedokeun tapi kudu ti angalna nya. Soalna naon? Ame aya sulurna kitu. Atur nuhun atuh Neng Sri, pokona hayu manggung jeung Abah. Nuhun, nuhun Neng Sri, nuhunnya. Buka YouTube Abah. Gemyung Dangyang Linggar Manik. Itu, mohon atuh ari Abah. Gitu, nyenengnya. Ari nu gaduh rombongan mah da wajar. Mun ngabedokeun teh mun rombongan ayaan mah gitu. Gitu. Kue, kue, Roma. Ngartos neng ebah mohon. Nami YouTube na naon bah. Mang Ayi Pantun, YouTube-na Mang Ayi Pantun. Gemyung, Dangyang Linggar Manik. Dangyang Linggar Manik. Atur nuhun Neng Sri, atur nuhun Neng Sri. Cing Abah Hoyong. Amplop biru. Cikan tinggal di jangna bukuna ayat te. Upami ayat dina bukuna mangga. Atur nuhun Neng Sri, mudah-mudahan ke sarang Abah manggung. Pami kersa mas sarang Abah. Kita dibonceng ku caroge enak ka dieu ye. Ka Abah mah da caket dirinya mah atuh. Tanjung siang teh. Paling oge setengah jam ku carogena dicanak ka dieu engke kana ieu. Ke ngiring we ka panggung jeung si Aa na kitu. Edi. Tepung munggaran duh di pasimpangan. Agus Bejo tepat-tepat deui harita manggung raya ku. Seratna amplop biru implik-implikna cilaka lamun di kuku jadi sangka serat biru kanggo abdi jentre nama mikarep kayu seri jero ati raraosa asa ngora deui panguningan abdi mah geus rumah tangga. A Agus Bejo tepung katilu di hajar
memang tepardu jadi waleran sok sieun manehna bendu du istighfar abdi mah geus anak incu. Noti not anu bageur Agus Bejo sayang deui bageur deui. Enak kacapi, enak kopi, sareng ngacapi. Hatur nuhun ka sadayana yeuh. Rewak tosa tengah jam deunya jang. Hatur nuhun Ba Ayi sami-sami. Tukang ngopdud, ngopi, bah sareng udud, mohon. Hoyong lagu naon Agus Bejo? Cikan. Itulah. Pak lebe madi songom hoyong lagu Bang Bung Hideung yeuh nuju gabung yi. Kurang cobaannya. Bejo deui nya urang songom deui leres menak ti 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 alah pajang jara. Yeah.
Agus Bejo Karawang doi. Sora Agus Bejo deui, sayang deui bageur deui. Gitu. Di saat ah? Wong siji lewah nilai deui. Dipeledukeun deui. Dei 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 saya. Noti not sehat kanggo abah sareng sakulawargi sadayana nyabah. Di kantun heula murang kali sakola enjing noti not sampurasun abah kumaha damang ieu abdi atak bo batagor tea nuti tarikolot jati nunggal Sumedang. Atur nuhun kasadayana caringin tilu hadir abah. Wih, caringin tilu itu tuh. Oh, mana teh? Nu urang nabeuh teh Pasir Pogor. Colenak atuh abah. Colenak apeuyeum Bandung. Taka tuangan aki-aki anu ompong. Kumaha ditunya telah hilap deui itu apa lagi. Cok, kumandeuar buka jang. Mana wihoyong kumandeuar. Kumandeuar.
boga cita-cita can laksana. Urang jati nunggal deui maksud hoyong ngajungjung seni pribadi. Seni Sunda anu asli. Mika hemat miara kebudayaan. Geus ngajadi kawajiban putra Sunda. Ieu mah lagu teh talaaheun jang. Mepelingan ka urang Sunda. Ngagempang ceun ngajaga seni Sunda anu mulia. Hayu rampak saluyu tursa uyunan. Kesenian ngajadi ciri ciciren mulia nabasa. Dakin gerantas hati ngabogaan cita-cita can laksana. Maksud hoya kumis ngajungjung seni pribadi. Pano kumis seni Sunda anu asli. Anu kumis miara kabudayaan. Apa anu kumis bos kue pasar geus ngajadi kewajiban putra Sunda. Apa anu kumis deui ngagempang jaga tur kamu mulai seni Sunda.
hayu rampak saluyu tur sauyuna kesenian ngajadi ciri tapi tesok emut kepun bapak. Assalamualaikum bah, munut lagu kembang ros bodas ti nunu di Cimenyan bos peyup. Oke kaping 26 Agustus insyaallah nyeta manggung di Cimenyan. Pantun celempungan atau napi pantun jalipong. Oke okay, di Cimenyan. Kaping 26 Agustus. Insya Allah abarek mantun didinya. Bapak tuh bapak naon teh pohode nu kadieuna teh da supir mawa ieu mawa kodolak jelema beunghar lah jelema aya panaon teh pohode lah oh ti bapak dana wadana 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 ba anom nuhun kadia atuh amang mana si Doni terek kadia terek nyawer 50 ribu teh tiohong ya asli loh nuhun apa nangi masih manco yuh abah teh ti pagaden sanes sanes abah mati Cibogo dukuh jalur anu ka kamurang didukuh abah madukuh tilu desa Sadawarna kecamatan Cibogo kabupaten Subang Subang Timur paenteung-enteung sareng Indramayu perbatasanana Cipunagara itu. Alhamdulillah kadang warga sadayana mudah-mudahan orang di nariungan yasin sarehat lahir batin amin ya Allah ya robbal alamin. Om salam kenati Tanggerang Ali loh nana teh asli loh hatur nuhun baroka baroka katampi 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 kata nak katerima nun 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 mugi mugi sawerana nasing janten ibadah. Assalamualaikum Mang Ayi teh Uum hadir abdi nuju di rumah sakit Hamori hoyong lagu Wangsit Siliwangi ulu. Mudah-mudahan atuh ramana teuum sing engal damang sing didabangkeun ku Allah Subhanahu wa taala doa ti abah ayi ye. Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa bismillahirrahmanirrahim wa nunajjilu minal qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yajidu dholimin
ilaha saron subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami'i, Allahumma afini fi basyari, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sing damang didoakan ku Abang Ayi. Assalamualaikum. Coba abdi ti buntu cihak. Amin, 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 amin. Dupi ti payun soka Bandung kamang enceng pantunu tempatnya di Ranca Bolang. Sok iya abah masuk di Palintang jung berung ke Bandung teh. Assalamualaikum bah, hatur salam ti abdi Herdin di Palihan Banten Bayah. Ulu usum kadu menanya di Bayah. Hatur nuhun Mang Ayi pido anak. Moga-moga Mang Ayi sukses satrasna. Amin. Taum iraha bade soan ka abah teh ka dieu yeuh. Bari mawa jambu batu jambu beureum. Kita teh landong cenah kitu. Nyuhunkeun lagu Daun Hiris abah. Dukuh tilu hadir ki. Hoi sahanya. Meli, oh Neng Meli. Neng Meli si Raja Ngibing. Mangga lagu naon teh teh wang siceli wangi cenah Jang. Sok buka Jang. Geus pas ini, oh geus pas ini heula nya. Kemang Ros Bodas seula nya, Neng Om. Mohon. Meli etama Meli. Geus pas ini tiba heula. Geus pas ini tiba heula. Amut ka Mama Cicih ya Allah. Jang, lagu itu lagu sok digalindengkeun ka Mama Cicih, Jang. Mugi-mugi Mama Cicih mulangna ka rahmatullah sing dihampura dosa perdosaanana, dicaang padangkeun di alam pakuburanana sarta aya di tempat di sisi Allah ditempatkeun anu layak munguh Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li amin. Kanggo Mama Cicih mugi-mugi bae sing ditampi iman Islamna. Geus pas ini tiba heula, janji anu rek satia, hanapeun Kemang Ros Bodas nu jadi di sisi. Imut lucu saksina Kembang Ros Bodas iraha patepung.
daun na nu hejo tangkana cucukan ngagelenyu imut imut lucu. Sing sehat mang, nuhun. Alhamdulillah, bude, kalau abah ya teh, anakna cencih almarhum putrina. Pak Nokumis Riwe, kesatos Wangsit Ciliwangi di Neng Uum. Cik Mang Aji panghaleangkeun lagu riweuh Bandar Sinden. Ih, bapak anu kumis yang mempunyai toko kue, kue basah, kue kering. Upami hadirin saderek sadayana, urang Subang khususna sabudeurna bilih periyawi kue, dongkap wae ka bapak anu kumis. Pangrupi-rupi kue, kue basah, kue kering. Pokona hebat lah. Dijamin pelayanannya terbaik. Itu. Kopi ge mah kopi landong neng dede. Kopi naon cik? Kopi Arabica, produk Gunung Manglayang. Baheula kaca pangan teh Uum songom deui jaman ngadeg kalupa kua. Nuka masur pajajaran tempat payu di kondangan mupus tias mawarisan nyukruk galur cacandra
wangi pupuna. Siliwangi kepanangan, kiwari tasku melan putra Pajajaran anyar. Wawangina tambah mekar sajagat raya Sumebar. Ampuh kukuh turasabar dina kanduk na teingkar Siliwangi kasatria kusadunya nukawanta Agus Bejo. Wah sit pitutur nunjukkan asma tugas anu luhur numpas hawa nafsu takabur prajurit Siliwangi kerpa nyimpai tekad ngahi bari mawa ajri di bumi ibu pertiwi teuum anu bageur haturan kasadayana mugi-mugi teuum sing sehat lahir batinna. Oke, ramakna anu di rumah sakit sing enggal dawang. Abu Ser Sanjaya Kalijati hadir. Bang Bung Hideung mang atos tadi neng dedeh lah. Ka ibuna neng dedeh teh ce enci ce lurah baheula teh barang ngemiti nonton TV teh di anjeuna tahun 75 teh tahun 70 mimiti abah ningali TV di ce enci di ce lurah inget be sok dibere duit 10 perak teh asa panggedena baheula mah dibere salawe oge atoh pisan ku si Ece almarhum teh lah. Muga-muga we Kang Lurah sareng Cenci mulangna ka rahmatullah sing dihampura dosa perdosa anak-anak cang padang kena lampa kuburan anak itu ditempatkan di nulayak mau Allah sami rama abdi oge ibu abdi oge kitunya sing ditampi iman Islam nah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Bari mesekan suuk ngemang heeh bener pisan pan ngebona teh di ditu di bae lama keur tas beres rosela teh ngebon di tonjong cencih teh
dibere bubur teh ni atoh teh jeung sangu teh ya Allah Gusti nu agung. Da atuh baheula mah ka jaman bapa mah jang tahun 72 tahun 75 hayang enog teh kudu gering heula karak nyokot indung teh kasayang enog teh. Oh bapa tapi teuing ai batur manu baleunghar nya ieu we meureunan disugemakeun. Ayo bapak mah pan hayang daging hayam teh kudu setahun sekali kayak lebaran itu. Apa anu kumis jang? Kaditu boga. Kadie boga apa anu kumis bos kue pasar anyar deui. Kaboga araya kabe. Kaditu kumaha kadie kumaha. Itu apa anu kumis nyawer di kuku kue gitu mau nyawer di kuku kue mau kamir dicokot hujan-hujan oge nya atasli aduh kerjaman ngangon inget ya Allah baheula mah dibere timal teh aya nu mih hape sapi teh dibere timal jeung lok asin teh atuh jang. Gusti. Da eta we keur taun 76 78 hayang L7 teh. Hayang L7 isukan kudu ngadaguan 3 taun deui wa ngangon heula cenah sekolot teh. Allahu Akbar hayang motor isukan ngadaguan 3 taun kabayang teu mun budak ayeuna mah geus ah. Mun budak ayeuna mah geus ngadat meureunan ka pasar Bang Ayi nuhun. Kabayang teu hayang motor isukan dagoan cenah ngangon heula 3 taun. Ambo. Tapi da ku sabarna nya ka jaman harita mah wa kuli ngangon heula. Meunang teh sapi.
Orokan kakarak balikin L7. 500 ribu bakal mau beteh na L7 teh. Kapasar Mang Ayi. Nyaan gitu itu hanas kapasar ya. Hujan, pano hujan ke pasarna, cik atu daun hiris, bising lai. Padahal mah bapak teh sapi boga, cik urang mah jual be hiji. Keur anak teh tapi da aye kolot teh ngawarahna ngawarah bagus hartina kudu mandiri atuh ngadaguan 3 taun teh meni cangkeulna Gusti hayang motor L7 oge teh nak itu na geuningan sabar bae urang Karawang Barat Manco ke jaman kulingangon baheula wah hayang sapi hiji teh 3 taun pan gering oge enon teh hayang noge kudu gering heula kolot baheula mah cicing cenah ceng mih rek nyanak nog heula ka eta ka sayang cenah udah boro-boro di dahar atuh daek keur gering mah itu rajeun mangih nog kudu gering heula Allahu Akbar heudaek kolot baheula mah hese meureunan pangusahaan lain-lain ieu lain medit teh jadi Hareut pangkeun teh pungsat bahan di awet-awet. Bayangkeun atuh genep bulan sakali panen teh. Mohon dituang oge meureun makaning budak gereyek mih mah 14 pan. Sadayana teh mun aya mah. Saha? Asli lo leuwih janari mangga teh daun hiris teh nya. Ke daun hiris teh sakedap ye. Aya setengah jam deui nya. Thank you.
geningan sulaya anu dantang mela budeh deui. Suhun jemar hampura nu ditedak sadayana. Kula luput nyuhunkeun di maklum, lepat nyuhunkeun di hampura kasadayana. Kaum daangu wargi TikTok di mana bae aya ana. Kitu cenah sengol dong Mang Ayi, budak angon. Saya lagu deunya. Oke. Okay. Saha? Dasilo. Saya lagu deui rupinanya. Gitu. Orang Jawa Barat
tawis de de tangtungan diri pribadi remis janari ibarat nyecerikan penting tadi dina impian asli loh anu sayang anu bager asli loh. Kenya Mang Ayi. Hatur nuhun kasadayana. Wargi TikTok di mana bae ayana. Mudah-mudahan sing sarehat lahir batina. Panjang yuswana arageng milik rezekina. Hapunten Mang Ayi. Tiasa nyuguhkeuna mung sederhana ala kadarna. Ai sae mah pimanaeun. Ya mata mah lumayan be kitunya daripada sore-sore gitu istilahnya. Hatur nuhun, cag, rampes.